Jadi awewe mah sebenarnya pabeasan. Ula sok boros. Mun salaki datang mau duit belum mau. Aduh ayah. Tak buru-buru ke ieu. Kemeh bare. Cenani, ceuis, ceida, cekokom. Karena riung opatan, cekokom teh cetuk itu cekuk itu. Yang miskin jangan bersedih. Dan jangan sesali diri. Baik, sebelum lanjut menyimak kontennya, jangan lupa subscribe dulu. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga Allah membalas kebaikan saudara berlipat ganda. Yuk kita besarkan channel dakwah ini agar konten dakwah ini bisa dinikmati oleh semuanya. Silakan subscribe, karena subscribe itu gratis. Tinggal mijit, sudah jadi amal kebaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaih wa harramas sifah wa wa'ada alaih. Qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Sadaqallahul azim. Ulah sok deket-deket anjeun kana zina, sabab ari zina teh jalan anu goreng jeung panggoreng-gorengna jalan. Samataku sabab teu zina, Allah mere kasempetan jalan kaluar keur nyalurkeun syahwat ku cara nikah. Jadi keur saha wae lalaki jeung awewe nu geus teu bisa nahan syahwatna, maka wajib nikahna. Lain nikah lain karena can boga duit keur nyewa tenda, can boga duit keur nyewa tukang rias, can boga duit keur meuli daging, tapi nu penting di mana budak anjeun geus katingali teu kuat nahan syahwat, wajib ditikahkeunana. Kade ayeuna sok salah di urang. Keheula kawin teh kewe bulan anu mana kukumpul heula. Keur naon mah kukumpul teh tempat mah teh kudu meuli nyewa tenda mah teh kudu itu ieu kabureureuneuh anak siana teh teh. Nauzubillahi min ta ieu teh tadi nama kamari ngaji teh kudu nama tapi kuring salah nulis jadwal kamari mah kuring manaqib di pangarsa Abah Aos di pusat sabab keur kuring manaqib sebagai kebutuhan kitunya. Matak mun batur manakib di mana-mana di Italia daratang ima kuring nyin manakib oge di sangojar ya kene nu can datang pulang deca kolot da can ngarti ya ma ari torekate rukun agama asupna sabab urusan na ihsan rukun agama teh tilu bapak-bapak ye bapak-bapak man bisa mawa ibu-ibu. Ai rukun agama teh tilu, ai rukun teh mun eueuh berarti teu jadi beragama teh. Rukun agama teh rukun agama teh hiji iman, dua Islam, tilu ihsan. Iman diurus ku ilmu tauhid, Islam diurus ku ilmu fikih, ihsan diurus ku ilmu tasawuf. Mun ngomong tasawuf berarti ngomongana jeung tarekat. Yang mun bapak teh diajar suluk, berarti bapak teh can diajar ihsan. Tadi diajar ihsan mung, diajar menerkeun akhlak mung, hayo wut beat digede-gedekeun. Diulah salah, ulah bodoh. Ai rukun ditinggalkeun anu teu pararuhu di udang-udang. Rukun teteh, ayeuna heureuy. Ngurus diri teh, ngurus diri supaya ngarasa diri ditetep ku Allah. Teteh rukun agama. Anta abudallah ka'annaka taroh fa illam takun taroh fa innahu yarok. Eta teh rukun agama. Ihsan. Tak diajar matak zikir ajaranana ge di uing malih naon-naon. Lain ngomongkeun agama Islam bari jeung cusulumputan. Nu perang we wani mah. Mah wani. Bener teh? Sok serius ya mengomong teh. Diomong ke duing mah nita zikir.
zikir biwir sawaktu-waktu, zikir hate salilana, ieu mah jahar, ieu mah khofi. Tarik-tarik teuing pajujunna nanda Al-Qur'an ge dunal jahri, ai dunal jahri naon artina? Teu make sora. Ai teu make sora nya eueuh soraan, ai nyebut subhanallah masih kana subhanallah, alhamdulillah. Sarua wae soraan atuh. Da salah ngadalilan eta mah. Wadzkur rabbaka fi nafsika, eta mah khofi, dikir-dikir khofi, dalil dikir khofi. Wadzkur rabbaka fi nafsika mali dakin dalil-dalil dikir jahar. Kitu ya ngaji heula ya sakeudeung kitu nya. No sababna kuring beut jadi ngaji poe ieu sabab kamari mah manaqib. Teh bisa yang nu ditalqin lain beat. Bisa yang nu ditalqin diasupkeun zikir kana kolbu jeung kana biwir sebagai jahar kolbu anu sirna sok beres ngaji urang talqin ayeuna ge bareng teu nanaon ditalqin daek mah kitu. Bisi ditang teu so kurang talkin enak kersa ditalkin. Kersa ditalkin. Nah ngajawabna sawane. Kersa ditalkin. Mah ngada bon rek modal resep teh ditalkin. Ditalkin geus ngajepat. Bali yang teu nyaho maneh mata. Anak maneh nu ngagroan ustad teh. Si ustadna teh keur sakarat di sarua. Unang ustad lah itu sarwa ke sakarat. Kumaha mun aya paeh bareng? Kan aya paeh bareng. Ditiup tah ku malaikat Israfil teh paeh bareng. Ulang ngadakuan paeh bareng. Meungpeung keur hirup, yuk urang talqin. Nambet kuring wani nalqin sabab kuring salasahiji wakil talqin di Syekh Mursyid, Syekh Abdul Ghaos, Saifullah Al-Masrul, penerus Abah Anom, Syekh Ahmad Saibul Fafa Tajun Arifin, penerus Abah Sepuh, Syekh Ahmad Mubarak, penerus Syekh Tolha, penerus Syekh Ahmad Khatib Syambas, penerus tepikat Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi tarikatna puguh sanadna. Itu Syamdullah Mubarak, Syekh Tajul Arifin, pangeras Abah Aos, takuring wakil talqin lain murid kuring mah. Wakil talqin diantarana jadi mun aya jelema nu hayang nyokot talqin, hayang dikir ditalqin, kuring dibere wewenang keur nalqin, erek ditalqin. Kersa ditalqin. Engke bere ceramah urang talqin erek. Siap. Urang talqin kabeh, ngameh nyaraho. Naon talqin teh beat? Bisi beda, bisi ngana beat, tapi beat mah ka Gusti lain ka si eta. Ayo we eliuran nu ngabulan cungcrek ditarikan iuran keur naon teh ti urang teh nyao teh nu gering ge teh diubaran geuning heh bener teh dek dibobodo si leing mah urang diajar ngurus hate. Cina bersih hati teh. Cina reged kita zikir. Geus urang aja. Geus, Ji. Jadi doakeun si Neng Tika sareng Cep Hasanuddin utos ditikahkeun mana Tika jeung Hasanuddin. Ka dieu atuh. Mane mah ibatur menang ilmu ari panganten ka dieu. Berang atuh manya. Manya berang rek oyang-oyagan si teh. Geroan Tika jeung Hasanuddin, sugan teh nuturkeun. Teh ngaji panganten keur panganten nu sejen mah milu. Milu ngadengekeun. Mana panganten ka dieu? Cicing heula. Cicing siap panganten bari. Ieu pindah, weh pindah ka dinya weh. Ya panganten awewe, ya panganten lalaki, pan aing ngomong teh kieu ta. Teh. Ah. Kitu atuh ka dieu. Ka dieu. Tong ela-ela, na beut elaan ari jeung salaki, penting jeung si ela teh, ka dieu. Di dieu ta, deukeut bapa di dieu ta cali. Gek da di dieu geus teu nanaon. Taa di dieu. Pajauh-jauh ge di dieu we ayeuna mah. Nah. Kitu. Erek kareneng jeung Akang meunang. Disangka pangajikan aing kitu.
Neng Kapayun atas sedikit. Sok, Neng Kapayun sakedik jeung teteh. Sok. Ya pilek deh teh lah. Siap lah sok nya tatos aya pangantena. Hah, ieu kieu we. Palebag jan teu? Palebag ja? Palebag ja, Neng? Ah. Dawuh Nabi kieu. Arbaun min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu sholihatan. Opat perkara lamun hidup duaan tos kagungan nu ieu opat perkara maka hidup duaan baris bagja. Naon hiji-hijina? Urang ngaji eta mah singkat. Antakuna zaujatuhu sholihatan. Hiji lamun urang boga pamajikan nu salehah. Berarti sabalikna lamun boga salaki anu soleh. Teta teh kunci kabagjaan hirup. Lamun neng hayang so hayang bagja, maka doakeun si asing soleh. Lamun encep hayang si neng bagja, doakeun hayang encep bagja, doakeun si neng sing soleh. Ngan mula nuntut batur soleh. Soleh mah diajar diri. Ari awewe goreng teh keur lalaki anu goreng, ari lalaki alus teh keur awewe anu alus, awewe alus teh keur lalaki anu alus. Sabalikna lalaki goreng keur awewe anu, jadi lamun hayang alus maka urang heula anu a anu gareng patut lalaki keur awewe anu gareng, anu aralus lalaki keur awewe anu aralus. Anu garoreng awewe keur lalaki anu garoreng. Wa tayyibun li tayyibat. Anu aralus lalaki keur awewe anu aralus. Wal khabithuna lil khabithat. Nu garoreng lalaki keur awewe anu garoreng. Jadi mun kitu alus goreng ulah sok nuntut batur, teh mah sok nuntut we bat pa salaki. Sing alus eta sing alus ai maneh manyun we. Jadi mun hayang alus, urang heula kudu alus. Cep non? Hasan sing alus heula. Lalaki alus teh lalaki nu boga tanggung jawab mere imah, mere dahar. Kitu ayeuna kawajiban ti ayeuna timiti isukan, timiti ayeuna geus kewajib mere dahar ka pamajikan. Mere nafkah. Antat imaha iza to'am tak cek Nabi nage. Bahkan cek dalil mapan tepikeun ka ngahuapan ge. Tepikeun ka ngasongkeun sangu kana lu meja makan. Eta kawajiban lalaki. Ngamu lalaki kabe kitu ari ibu naon gawena. Ibadahna ti mana? Mata kurang sarua ibadah. Salaki nunengan nafkah pamajikan anu mateahkeun nafkah salaki. Jadi awewe mah disebut nage pabeasan. Ulah sok boros. Ti salaki 2 juta, ayo kumane dipake balanya jadi 4 juta. Nganyuk 2 juta. Bebeja ka salaki. Wah tuh cenah gede tuh, cenah ka hutang ka ceu. Sanu sok tukang warung desa ngaranana. Ka ceu umah cenah. 2 juta gagebeg pan salakina. Masa gede-gede teuing ngono era tah malibir jalan ge desin ka pangiku ceu umah. Nyemela we ka Sukawening ka dulurna untung bageu dulurna dibere ku dulurna 2 juta. Tungtungna mah pan dipake bayar ka ceu umah, tungtungna mah pamajikan anu nganyuk dibayar ku duit sia teh. Aya kitu warung nu daek dibayar ku salaki. Ieu pun lanceuk kanggo mayar pasametan. Jaba salakina hidung, jaba ompong. Gawe teh. Luwih gawe ding ngareng. Teraskeun. Nah. Bere dahar mun anjeun dahar. Nu halal. Seutik halal pikeun. Loba haram tinggalkeun. Seutik halal tarima. Loba haram tinggalkeun. Eta tong hareupkeut ku teu teureuyeun. Mun salaki datang mau duit teh mun aduh hayang. Salaki datang teh tanya. Pak, ieu di sini teh halal haram? Mun pamajikanna nya kitu tong dikepret.
Si teh ngaper bangsat ka ieu teh. Rontok pamajikan kitu teh nuhun. Mama nuhun, Neng nuhun sayang. Engkau sudah menjaga aku supaya aku tidak mau barang haram ke rumah. Insyaallah ia halal, Neng. Nyaa, Bapak oge. Nyaa, Aa oge. Manya Aa ngajerumuskeun Neng kana neraka jahanam. Pasok itu tara ece. Beungeut tasese. Pasok itu sapar carok bom bojo Bapak sok itu tara. Boro-boro pemajikan Bapak mah. Telat duit jajan oge pan meni sabutut nyengsol bibir huntu nyengir ampun digawe bentar digawe seorang gak digawe atuh udah sakia rezekina tuh si kabatur mah rezekina dibikin ke Bapak mah sakia Bapak mah tukang ngabeca tiba lagi emaknya oh padahal gak coba tuh Bang ngabecana, gedean becana sagede beus. Ya loba penumpangna. Balik. Ulah nya. Tos ibu. Tungtungna we aya we jadi ka dituna teh kana kana ka jada kana naon? Kana penolakan. Mun diajak ngawanunaikeun kewajiban batin. Mung. Mah atuh. Atuh mah. Mekan-mekan wae ari mah makon burung pipit mah kedondong minta duit dulu dong. Salakina ngagorowok, burung pipit mah kedondong, jepit burungku dulu dong. Aduh. Halal. Dahar, haram tinggalkeun. MBK tolak. Komida tolak berjanji saya berjanji naon janji urusan kitu patut tapi kalau salah kina tong cari cingwe ningali pemajikan kitu patut teh tu angfusakum wa ahlikum tata tenaro tata kewajiban salaki dosa salakina tanu ngantep pamajikanna nang nginjem duit ka MBK lain malah dititah kuy maneh. Baleg. Emok teh. Para emok teh beri saya berjanji gitu musuh Bang Emok teh. Alhamdulillah nu henteu mah salamet. Ya nu osok amit-amit naudzubillah. Pas dikita dicabut nyawa isukan. Tak euy amit-amit. Makanin dosa riba teh sarujeng zina jeung indung. Dosa riba nu pangleutikna dosa riba teh sarujeng zina jeung indung. Nauzubillahi min zalik. Ieu teh uang diheureuy ieu teh hadis lain si Yuju nu ngomong. Quran hadis Quran wala takulur riba. Quran teh meunang ada riba. Adhafa mudhafa dilipat gandakeun. Akhirna mana nginjeumna sakitu ngapoe mayarna tuluy we. Pinjol. Ini kerame pinjol. Nah kunaon sih urusan nu kitu meniri weureuweuh teuing. Ya urusan itu kitu naon kabutuh Pak Jejun, perasaan inung aing baheula tukang macul bapak aing, inung aing ah tenang we hirupna. Anakna pan 8. Ieu teh anak ka 8. Patak ieu teh patak penek ge dabungsuna beakeun cisusu. Anak kuing mah lanceuk nu sejen mah awawan pan jangkung almarhum Rahmat jangkung da uing nu penek mah naon saban uing penek aban uing mah atuh bae ka ci susu nu lanceuk mah nungusun si kaki yo uing mah kieu teu terieuteun tapi rage macul gawena. Tapi rage melak pare di dua kotak teh loba tapi hirup tawakal. Deui mah lain atuh batu meuli kulkas hayang. Barang teh kabeuli, heeh. Batur mah kabeuli maneh mah. Teh bener tungtungna. Nganyuk hayang kulkas, nganyuk hayang TV, nganyuk. Hayang majikom, nganyuk. Mesin cuci, nganyuk.
sugan masih juri nganyu tak etak naraka tenu gitu nye naraka sorangan kadeneng tong kitunya eta teh nye naraka sorangan naraka teh dijieun kumane naraka panas we liur nya panasku hayang nya panasku cicilan panieun mah naraka coba jelema di imah nu di mah di mah di maleutik dua aneh nini jeung aki-aki mubuy sampe jeung gula beureum ngeuna we ceuk batur mah nikarunya miskin padahal beunghar eta teh beunghar hakikatna mah nu miskin mah maneh. Tak iya jalan miskin. Tak aki-aki jeung nini numpak duduaan. Dahar sayana sampe menang mubuy eta nu beunghar. Lesal hinaan kasrotil arad walakinnal ghina ghina nafsi. Beunghar mah hate. Wey. Mending beunghar mending miskin. Heeh, mending beunghar bari sok salat. Mending beunghar bari sok saleh. Lain teu menang beunghar, pek diduakeun urang desa kolosing baleunghar. Bari saroleh, bari sarolat. Bari ngarti ka beunghararan. Nah. Yang miskin jangan bersedih. Dan jangan sesali diri teronetetel kituan atuh jawab yang kaya janganlah bangga dan jangan busungkan dada derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharta. Dari itu bertakwalah dalam hidup tak berharta. Tuh gitu. Saur pun lanceuk mah. Mun ngalaguna teh pun lanceuk. Karoma. Lamun adi deroma. Watak suaha iza kasaita bere baju mun anjeun make baju. Dia mau beli baju babarengan, silih pilih, ulah sok gaya sorangan. Salakina gaya pamajikan Rudin. Kahormatan pamajikan teh aya di salaki Cep Hasan. Lamun si Neng Rudin encep ngeraana teh. Mun uing Rudin ayeuna ieu dangdanan pamajikan aing di gogorengna teh. Kana tingali jamna alus, cincinna alus, bajuna alus. Ya, pamajikan uing teh hargaan. Bener teh kopeahna rada dengdek kitu keur saeutik eta mah dek sok di komen keun bae da geus saha sasuai dengdek mah dengdek kopeahna alus sapatu alus ke mobil alus pan alus pamajikan teh bener ceuk aya ceuk bieu teh mah make nu eta we mobilna entong kahormatan tuh pamajikan teh lain sombong lain ngajaga kehormatan diri nu jadi salaki ternyata sombong lain make eta meh nyarahun ayah boga mobil lain gitu basana is ulah nganggo eta kehormatan gitu teta cara pemajikan memperlakukan salaki salaki ge sarua mun salaki gawe namak-amakan harapan pemajikan harapan batur ka pemajikan cek batur ku salaki nage dicarekan aing ge bisa nyarekan. Tapi mun salaki harban batur katingalina mikanya mika kelas mika dede mika asi ngusapan ngaleng ngangnangkep batur malain wanian cepasan kade paur lah saha
Tika malah paur ulah ngaganggu Tika meureun teu disikat baku Hasan. Mudah-mudahan tak kabagjaan kadua eta lila geus sabar menit eta. 10 menit teh. Jadi di seberapa menit deui? 2 jam deui. Ngiring mayar teu. Eureuy pa eureuy, abdi mah heureuyna kitu, ulah sok dianggap nya. Eta mah heureuy, jadi tong dianggap. Tong sok dianggap. Heureuy, tong dianggap, heureuy. Tong dianggap kade Pak Sapasa Pak Sarif heureuy teteh jadi ku Pak Sarif teh tong dianggap nya mana ulah dianggap padahal abdi mah moal tara ngaripukeun hajat urusan bangsa amplop wadul teteh tara narima amplop abdi mah sing demi Allah tara narima amplop. Sarim amplop butuh mah mobil tara narima dus abdi mah komo bari kieu mah dus teh ijin aing kok emang aya sok aya mah dus ai urang nek kana mobil dus tak usah lah ya emangnya gue mau balik dus gitu loh emangnya gue mau balik dus gitu loh enggak usah lah ya carana teh kieu mun erek ge pasarip ieu dibere cara kayaknya kerjelema pan kerka dia kabeh konsentrasi ke kuring Pak Sarif ditahan pagawe panitia sina kasupir ke ditu jadi gesti heula sok kan balik ngaji teh sok rupa-rupa tapi kadang-kadang ya bi kadang-kadang ya sok nyalametkeun ka sawasilah ka salametan euy dus teh. Balik ngaji dipegat dina greg teh. Bos buka abdi keur sarengan weh. Nganu batur malilan urang mah sakeudeung. Teu ngareret ka jero eh saha jadi supir mah apaleun ka abdi lah abdi keur sare mun apaleun pasti apaleun. Kan sare. Teu ngareret, eta teu lila nu abdi mah nu batur mah lila, nu abdi mah sakeudeung. Tanya ka supir teh. Ai mana cing teh menit teh sakeudeung nu urang mah. Aduh batur lila, duka cara bah terang. Tapi ka imah teh, digiwing dah. Ke supir teh si dus teh, celeketek teh aing seuri. Hayam cekerna nolol. Nolol cekerna, jadi sebut polisi na pinter, ieu mah lain bom. Tapi hayam gitu. Ngan IT dia kadi jaman ada malah polisi. Teu kudu ditololkeun ceker ayamna digiwing ge bisa. Pertanyaanana bae mun jago yang bikang nu penting keur ngeunah di geo goreng we nu penting. Tong liat kitu teh. Dan bae aya da balik ka jiti ditutup di pamijahan. Pan jalan ada gitu kuning luak leok nu sok ditu ngau belok ka teh naon eta gandeng cing teh ka tukang we pindah teh ganti baju gitu rek sare teu teh hayam oh paingan hiji hayamna teh ari uing ngobrol jeung supir urang heuh aya batur ieu hayamna oh batur jadi kumaha carana meh teu keungeun tah hayam teh sabab bisi can karuhan langsung dipencit Pak Sarif ka abdi teh bisi dikanangan heula kitu tah sok sieun riweuh weh dikanangan karunya sorangan sepi dosa ngadosaan hayam teh Pak Sarif sugan lain sugan mah jangan teh rampo geus teh heureuy Pak Sarif ulah sok dianggap heureuy pokoknya mah kuring mah nuluih bunga lain ti hayam lain ti amplop ngaluih ngabungakeun kuring mah lamun putra Pak Sarif soleh soleha lamun ieu panganten boga turunan anu soleh soleha tak buru-buru kereye lemeh bare kereye sing boga budak turunan anu soleh kamari waktu hadirna pan di daguan teh panganten lalaki
pimping cakel cakel dingping. Apang hulu momotoran gerape cakel beting engke bisi kaburu kotoran. Takal jengjing tangkal aja, takal jengkol di astana, kajen te jengjing te bawa sanu ngarengkol na calana. Nukati lu, tos. Pamaget soleh, istri solehah, anak saroleh, can cukup kebanggaan cek Nabi. Lamun can boga nukati lu, wa khulafa'uhu ma'as solihin. Gaul teh na tangga teh, bergaul teh jeung nu saroleh. Boga sobat teh jeung nu saroleh, tatangga teh nu saroleh, ulah nu saralah. Kita ai gaul teh eceh teh lenjeng jelema tukang ngarumpi, tukang ngagibah, jeung tukang tadarus, meh kabawa getol tadarus. Ulah ngariung jeung tukang nginjem tina kosipa. MBK Bang Emo, jauhan ku sia, nani. Aya. Jauhan ku cenah ni jauhan. Deketan tukang iba. Kitu. Abdi mun aya jelema ngajak ngagibah geus geuning-geuningna. Teu usum, teu usum, teu usum, teu usum. Hoream, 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 hoream. Loba dosa uing oge. Boro-boro ditambahan deui kumaneh sih, geus. Teu penting ngagibah. Sok aya teteh. Bah, kieu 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 geus. Paduli teuing amal-amalna. Tong sok ngamal nyalahkeun amalan batur. Kumana? Mun datang ka aing, coba-coba nyiung aing, coba-coba rek diajar diskusi torekat jeung aing hayu. Teu ngaganggu ka uing, uing mah ngaganggu. Ngaganggu uing, coba-coba kitu. Kuring mah kana ngajak ngajak gibah teh. Aya nu ngadongeng kitu-kitu-kitu-kitu. Keun melah amalna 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 amalna. Geus weh. Sabab eta teh kumaha ngagaul-gaul jeung nu tukang kitu kabeuki teh kikituan. Bener teu? Baheula abdi keur ngora sok resep nyanyi weh. Da eta teu dikobong teu di mana nyanyi weh. Ayeuna mah eureun nyanyi teh kakapeungan. Matak ayeuna dititanya ku eceu ge pan ayeuna mah rada jarang nyanyi da memang hoream we ayeuna mah. Da nyanyi na ge Roma Irama abdi mah nu dakwah wungkul. Wa khulatau ma'as salihin bareng jeung nu sok aya RT 30 suhunan saka RT anana 28 tukang berjamaah nu hiji tara berjamaah cicing teh nu hiji didinya insyaallah bakal daek berja sabab eraeun da kebatur berjamaah kabeh manehna wungkul anu tara sabalikna aya saka RT an 30 suhunan 28 tara berjamaah ka masjid nu sasuhunan osok berjamaah ka masjid osok salat ka masjid. Saminggu cicing didinya insyaallah cicing didinya saminggu bakal eureun salatna ka masjidna sabab bawa bat nu adan manehna nu komat imam amin dan nu sajen eueuh jelema opatan hitut saurang teh hitut tiluan sanu era nu hitu ceu nani ceu eis ceu ida ceu kokom keur ngariung opatan ceu kokom teh cetuk itu cekuk kitu ceu kokom cekuk kitu ceu nani ceu ida ceu eis langsung panarunyuk be meni bau maneh ih bujur teh teh disakolakeun maneh kitu aya jelema opatan hitu tiluan teh hitut saurang sanu teh era teh hitut teh eta mah keur lomba hitut cekuk cung yeun sanu we buru atuh rek dinilai cek kitu hirup teh matakna
Nabi dadau akhlaqahu ma'as-salihin. Mun hayang bangsa hirup teangan usaroleh, tatangga teh neangan anu saleh, murek nyen imah teh ya kasep. Nyen imah teh ret gigireun teh ahli taat, ahli maksiat, ret tukangeun, ahli ibadah jelema haram jadah. Kitu. Jelema saleh, jelema teu saleh. Jleg dirinya nyen cicing tempat imah teh supaya kabawa saleh ku lingkungan. Mun lingkunganna tukang ngarumpili, cicing didinya kabawakeun sabab nu budug bageur nu cageur bareng jeung nu budug mah lain nu budug milu cageur nu cageur milu latang fauljar ba ukur basalima min hawalakinna salima tatujrobu nu cageur milu budug mata kieu budak kabeh saroleh ngame lingkunganna alus tong dijedogkeun we di desa kolot. Pasantren kan, pendidik ayah pasantren, di luhur ayah pasan, di lebak ayah pasan, lain kudu kata nuing. Kena-kena ngomong pasantren, takur ngomongkan pasantren, takudu, awal orang dia geloba tiba turge. Kemari ge 350 nu teu ditarima na ge. Nu ditolakna, tete bakat kuloba kurang tempat. Besar ribu 350 orang ini teh santri teh di aljauh hari teh ya hampura namun sok lomba mobil ngantai ka dia teh ka aljauh hari gitu bisi can apal masa lomba mobil ya poe minggu teteh rek ngalongok santri ka aljauh hari datos aya Jujun Junaedi di aljauh hari mah komo beki harayang dipoto di dituna teh. Aing teh jadi artis bulak-bulak. Komo sok aya awewe dipotona teh kieu. Tete artis, jadikan aku yang kedua gitu. Kartos, tilu teh nu kaopat, lamun hayang hirup bagja daun Nabi warizquhu fi biladihi, lamun rizqina deket. Kitulah diartikeun ku kuring mah. Lamun rizqina deket imahna di dia warungna diharep atawa diharepeun imah ngawarung tete alus butrak batrek katungguan budak leutik kaadian gitu tete pan banget srek hujan tutupe warungna gusur pamajikan tah gitu. Putrak batrek katungguan budak leutik gitu. Kuring teh ngaji teh tepikeun ka Australia tepi ka Hong Kong kuring teh ngaji teh tepi ka Jepang ngaji teh mun ngaji kuring ka Hong Kong kuring sok nanya Neng udah berapa tahun di sini? Da awewe di Hong Kong teh. Di zaman Uing ka Hong Kong tahun 2000 oge di Hong Kong teh geus 85.000 orang. Nah kerwan, ayeuna mah geus ratusan ribu. Kuring nanya, "Neng udah berapa lama di sini?" "Da 3 tahun, Pak Kiai." "Berapa gajinya?" "Enggak mau sakitu gajina. Harita keur gaji 3 juta sebulan. Harita ayeuna mah geus keun mulus 7 juta mah ayeuna mah." Ting sabaraha gaji aslina mah pokona mah. Terus bahagia kadang cerik. Kenapa menangis? Pertanyaan bapak menyinggung kamu? Enggak. Kenapa menangis? Ingat anak Pak Kiai. Emang udah punya anak? Sudah Pak Kiai. Terus ditinggal? Iya Pak Kiai. Saya karena butuh Pak Kiai itu cekai ngongge. Duit gablek jebleh. Tetengenahan. Nakerwan teh ya, tenaga kerja wanita. Ya Allah, abdi mah pan S2 teh, nyieun diserta nyieun tesisna teh di Hong Kong. Abdi mah kitu geus. Tah kitu. Jadi nanya, sedih, sedih. Kenapa? Karena jauh dengan anak. Eceh genah. Kore-kore cok salaki kasarna mah ini tisuk barik sore mawa duit berkah geuning imeni sareri kene, kabeuli kene wedah. Kabeli kene lipstik, kabeli kene dahar, nikmati, syukuri, bagja, bagja jauh, we salakina tuh ke Sulawesi, lumayan 3 bulan sekali oge gini pangejeng salaki sok ese, can aya gogoda,
Can aya gogoda juri profesor doktor corona. Beki rudek eta sehuna muka rom corona teh. Bebel teh. Naon sabab ngaranna corona? Apal teh sabab ti Cina. Jadi ngaranna corona. Lamun datangna ti Jawa ngaranna masrona. Mun datangna ti Ancol datangna jangrona. Datang karena datang di Cina jadi kok rona singko gitu. Jadi bagja insyaallah mudah-mudahan opat eta sing kapi milikku salira bojo sing soleha salira sing soleh engke putra sing saroleh engke rizki sing deket ngariung jeung nu soleh anges bagja teh eta lain sejujun daun nabi dirasakan kusim kuring pemajikan soleha anak alhamdulillah sarole sabar di anak Pak Jujun teh 8 loba-loba teuing atuh dah maka we sarung 8 wingge sarua berarti nurutan emak nurutan bapak 8 nu aya 5 nikmat boga budak teh nah bet nikmat sabab eueuh nu macem-macem kita bagja genah ieu boga tatangga sarole cicing di panyawangan mah tuh da masjid teh subuh teh da siga salat Jumat di panyawangan mah salat subuh teh tatanya teka ajat mun ka panyawangannya siga salat Jumat salat subuh teh atuh di masjid di Bandung di tata. Di dia ayeuna nya nikmat da mimpin santri 1250 kitu ngeunah pairup teh rezeki deket ah ngajualan gehu eh maka santri ai da geus tara ngaji onangan ayeuna mah da kaonangan mah tara da sabenerna tara binangan ieu mah kata tangga we ieu mah kitu duit beki loba ayeuna teh da 2000-an duitna jadi beki loba jualan gehu we ieu mah kitu tapi da lain ku duit loba ngalaman gitu kan imah loba ngalaman ka luar negeri ngalaman naon-naon ngalaman naon deui nu diteangan heureuy di dunya mah innamal hayatud dunya la'ibu wa lahun wa anna darul akhirah lahiyal hayawan law kanu ya'lamun ah baheula keur imah panggung hayang gede hayang imah gedong hayang gede ditinggalkeun hayang ka panggung deui ibu ameng ka abdi ka ditu ameng imah abdi imah kedua satu si bibi gaweuna teh kateun abdi sok bi imah abdi panggung pan bi panggung cicing di imah panggung bah di ditu teh di sangojar teh pila ai pila teh sigatan pipireun sakola luhurna sakola di danap imah panggung ge pokona mah lah kitu nu penting mah mun imah lain tina temok berarti panggung eta mah erek kaina naon oge pokona mah panggung we geus kitu. Kitu kesimpulanna mah nikmat di ditu ternyata tadi doakeun mudah-mudahan. Nu leuwih bagja deui lamun hate geus diajar zikir ka Gusti Allah. Mudah-mudahan si Neng jeung si Encep sing jadi jalma anu mawaddah sakinah warahmah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khairin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.